Aing mah aku bahkan meni loba coba mun aya mah oda aya mah oda mah bareng aya nu hukum ba ih aing mah coba can ngepel can merenan gonsare di ge aduh tarik masak masak oge haroream di sorangan wae mah dahar teh mereka lembur sugan yang dengan kejo Aduh, mending mana rogok, gak bancan sesapu. Pemah imah menipa balatak, can kumbah piring. Mau ada mending buman balik dari kadie, jalan hayang ngejrog di imah bili. Padahal mah imah ngarenahon, tarari is. Jadi itu mah ngararebul. Cara rapi hirup sorangan teh yang boga salaki dasar nusudion kamu gede hutang mah tempat dulu gimana dikir dua kali kayak boga salaki teh sinah mayaran kontrakan meureun unggal bulan aduh capek banget mau ada meeting teingan anak ya buang tidur bareng jor-jor teing kan manggus yang manggus bari na oge usum hujan di ditu mah barecek lo batai entok ada rigid banget itu sudi ngajar lo di dinya nanti gue dibetung lah tos peperen dengan tukang dengan kejo di paru mah oh, tukang dengan kejo liwat mendingan di lembur nah sok marurah teh sia dengan kejo meninggal selalier nian pagawean kamana iya teh Jaba beas geus eueuh. Kok mau ieu duit mikuat eueuh saperak-perak acan Neangan ka tatangga. Eueuh anu rek nyeuseuhna. Bu Haji mah ngirakeun pasti diayakeun wae ka Bu Haji mah. Ka mana deui atuh ieu neangan pagawean? Minta si mana sih ngukur jalan wae? Minta di mana-mana, Dak. Ke mau odang ya, kan kemana? Mau odang mah balik deh ke dia. Kenaon? Yang geus boga imah di ditu, imah baheula di tempatan deui. Apan goreng leun? Nyakeun bae goreng ge, betaheun meureun di dinya. Ah. Rek didangdanan ulah kitu. Moal mau didangdanan. Keun ngan kunaon sih? Nya itu ge aya. Eta duit jeung naon loba-loba? Nya jeung naon we? Ulang ka leuwih emas. Ya ulah aprak-aprakan wae ge bae jeung aya anu eta. Emang urang nu gelo aprak-aprakan wae. Eta jeung aya ngarampok eta kongkorong. Mulai ngarampok iyo bisa banget ngomong teh paling ya tetangga nu ngarampok buat tetangga mah batu ge barogaeun teu mah buktina kalau buah ge meni rindil wah bisa banget teh ka mana deui teh ka mana ieu semua keur niat pagawean heeh aya pikulieun awe is ya loba di imah orang mah pegawai mah tapi oh jeung mulianana. Eh, puguh mah butuh duit, ayeuna mah teboga duit saperak-perak acan itu beas geus eueuh di imah. Kamari si Iem teh mere duit mah. Boro-boro Sabudak bener-bener nya. Nah, geus micen weh tak kolot si Iem mah kembeh. Ayeuna mah mah rek neangan pikulieun weh. Ya, biasana ka Bu Haji, na mah. Ngirakeun kamari Bu Haji bager banget kamu mah segala ngiriman dahareun ka emak. Bu Haji mah lain mere pikulieun. Malah duitna dibere. Ngerakeun sorangan bager teuing Bu Haji mah. Coba kan ulain coba mah. Mah rek neangan ka ditutup. Tah ka tukang baso ka ditutup ka piring bayan. Heeh, da
usum kasawa dan can usum tuh dah. Iya, ini namanya can aya hujan. Oh, can aya hujan. Tuh dia hujan karak saucrat saucrat. Heeh. Heeh. Nyanggasnya isinya. Ayo. Ini awak tukang dagang dengan sangu, awak nanaon didinya teh ah, teh kalembur weh ah. Jeng tanduranan tak tahu nak? Ih, nau tanduranan. Kalau dinya lah pokoknya mah apa pada di iya jajakan. Boleh, keku, keku mami udah biarin duit. Ya Allah. Bener ya, nya. Burhan burhan kira biarin duit, hang barang barang. Tapi apa? Hah? Bella. Hei, pokoknya mah urusan yang si Bella, pokoknya mah. Nya tuh. Ayo. Asal-asalan kamu pelombaranan ya. Teh ka mana? Iya nu geulis mah. Ngomong-ngomong salaki mah teh balik henteu. Udah nanya ka salaki urang buaji bogohnya. Lain kita teh bikin herang wae beungeut teu salaki teh. Aya heueuh urang geus jadi randa we make lipen. Heueuh nya kitu na teh nya belnya. Urang nya udah buaji nanya ka salaki urang. Naon sih? Buaji butuh kehangatan nya. Ya mata ka kawin deui ulah hayang kasih ujang kasep wae. Heueuh aingan neang anu saimbang nyong. Nang anu saimbang nang anu seger Bu Haji mah embung kanu kolot mah hayangna teh kanu ngora wae. Eh, sama bisa wae hirupna teh. Abung deui si ujang kasep bogohin ka aing bela sia mah. Ayo ayo. Ayo ibu-ibu teh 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 aku ah mani ripet banget ah. Iba aing si sente goblok ya di hideung sami ana. Bela. Assalamualaikum. Bel. Bel. Ala. Bel. Bela. Masih Bella kok? Ah. Di mana di dia? Oh di dia. Ben. Bella. Udah suka tuh kacau dia. Rasaan mah udah. Mana nama sok muteran lembur. Kok wae dua sampean mah sok gosip wae. Gua sakit nah wae ah dikepit makin bener. Emang bener sih eta mah. Ya, ayeuna mah geus anu penting nepi ka imahna. Mana lembarannya? Allah. Cuk, barang dalam yang panjang. Ada sih pegadaian? Enggak ada kenal. Ah, asisten kan digadekan. Pusing. Mau narima. Enggak ngasih bela kamera ya. Tas gede, tas mewah. Eh, kelek. Iya, ngomong bara lembar wae. Gendeng 10.000. Eh, sakitu oge rejeki. Ya lempang teh capek atuh. Sok teh capek lempang. Cak bodo teh. Teangannya sorangan bela. Anak si Sabel atau ayam ini para rusi nggak nak nak. Gas dua minggu ini mata kan semua udah baik. Apa salah kiarap balik itunya ah tapi dah unggal poe oge sok ayah wae balik ah. Bella. Mami. Eh mana sah? Bella. Mami itu mami. Mami induk, mami induk. Mana bahala nggak babu jeng mami zaman awak mana bisa kerja kene? Karena ngasuh salah kiri mami. Eh salah anak. Ini cowok banget, sasi. Ingat-ingat banget ya. Tiga wenaan emang bahala, Mami. Bagus tuh bang mata. Mami, bening meni megar ayo nama. Atuh senang, atuh. Mami masih usaha kene bahala. Masih. Bela, ayo ngomongin atuh bela. Ayo tuh, apa ya orang yang namanya tuh ujung ke ujung. Beri kasar sawah orang yang namanya bela. Oh, emang kos kira buku orang mah, Mami. Iya nyawa cek saha. Kapanggi, kata di jalan ke ngecrek. Oh, gak apa-apa. Saha, iya.
Gawe mami kan enak buka usaha jajanan seha dimana? Terus mie jebel dimana? Terus bakso aci jontor coba ayah nate mami ker butuh karyawan arek muka cabang deui katanya viral ki oh gendut viral karyawan soalnya kan bahwa orang di gawe teh 2024 japa manena awak nage duh can kos kia ayah namanya itu orang mana sih ya. Kuingnya mau digawe mi, soalnya kan kan boga salaki, urus genen, ya paling ayah, ma oda. Kanda, mana nama nek diendongkan gak ternyata. Ada ayah mami butuhnya sih 10, gawe teh. Ya, paling jadi ayah hiji. Jadi hiji gawe, anu 10 nya ketumbal ke. Nek diantir. Hah? Di ayah. Yuk asisten, make up pokoknya orang kota. Nah itu tempat gawe dalaku di mana sih? Ini gak wadah ke asisten aing pusing aing dah tadi di jalan mula. Oh, pas gitu kena ya, bakal lama mami sungutan tuh cowong dah cicing wae bakal diurusin ke orang gini mami bakal lamanya modal oge ke orang dicebokan. Ingat kan teh mami bakal tuh bisa lempang geningan. Eta mah kesetruk goblok. Nah, teh mami bakal setruk geningan alhamdulillah ada cara. Ya mah aku aing ka luar negeri. Ayo ayo terus ah. Pusing aing ke asisten teh goblok banget. Pusing. Pesumnya wate can turun kene wae. Kan bae aja guru tu wae. Itu is aing borona mah geus sadian mah nya sawahnya. Hmm. Besing kaburu na lektor, kaburu tandur, duit na borona sawah mah geus gadekeun. Dari putu da bae aja eueuh, wah hujan tuh. Cai ge arareu umureun ge. Ya aya ge jarang-jarang ngarcai eta teh daekeun datang ku naon ya, bro. Ya mah bisa bisa paceklik lila bae aja. Heuh, sia di batura biasa nanu bareng ge batura geus eta. Ya, mah udah tadi nyangan pagawean ka urang. Oh, urang can ampro, Kis. Can ampro. Heeh. Oh. Oh, cek urang teh biasa na ge menta pagawean ka Bu Haji. Heeh. Tadi dituduhkeun ka tukang baso, nyao tah. Teu nyao can ampro kurang poe ieu mah. Mana kitu kitu bogaan duit mah. Weh, cek urang ti Bang Dahar mah rek ngopi sina ka urang, cing teh kitu. Eta poe ieu mah can aya. Tadi ge dituduhkeun ka Bu Haji, imbajar teh era cenah Bu Haji na bageur teuing. Padahal nah bae ti Bang Dahar bareng-bareng urang eueuh baturna dahar pan. Iya mah nya tega banget kamari aya ka dieu pan. Oh, padahal eta duit puluh-puluh njut teh teuing. Heuh, melan kitu we manehna mah meulian emas. Atuh indung balik-balikeun beasnya. Heuh, kolot mah mani ngalakon kalaparan kitu cek sirikna nya. Puku, tebang kolot sabula. Karunya aing kapeungarek di ajak cicing jeung urang nya da puku mehna ge boga imah goreng-goreng ge. Boga imah, boga anang nya. Heeh. Kumaha amat ke anak na kaomongna. Nya hayang digawe di urang urang ngulianna make naon jeung jajan anak urang eueuh. Nya eta sih usum tandur encan pan. Mehna mun usum tandur tandur ngarambet kuli wae. Ya Bu Haji coba lo ngopal ka imahna. Tawaran atuh ku Bu Haji sing eraeun. Heeh, coba engkerek ningali ka Bu Haji ka saha Bu Haji nya. Ayo Aisa, ayo. Kuat bara ringung kieu ah hari eueuh pikulieun teh kuat kurulang kuruling ka ditu ka dieu eueuh pikulieun teh sugan tatangga butuh nyeuseuh nya tadina mah kitu emak ajeun kitu kuluk keuli nyeuseuh oge eueuh kumaha wae ieu beas geus teu gableg duit komo ngandalkeun si Iem aing mah geus teu sudi ngandalkeun si Iem. Kadieu mi. Saha eta saha? Arijit. Emang kos ki arijit di mah udah mah jawab ti lah. Saha bela eta? Ah, ieu teh dudungan uing baheula. Uing baheula digawe di manehna mah. Oh. Mami ngomong we. Saha ngaranna? Mami. Mami. Mami cari teh ulah. Gitu saretna si Kadia. Neangan anu digawe, ai cek uing teh emak we nek digawe mah. Mami, emak we mami bu
butuh pegawai dia mah. Gajinya gede mah. Gusti dengan gaji 5 juta. Kilo. Udah kilo ku ai. Kami getok, kieu-kieu kami getok. Kagosok ke bisa mami mana mah. Ayo mi bawa mami. Daeknya. Nangges eta mah bajuna atuh buntelan. Mami kajen. Nanya heula ka aing bela. Arek daek teh ieu si emak dibawa ka ditu. Ke mana sih? Mami? Ayang ke di sini. Tuh, enggak, Tek. Baju nanya. Entahnya di ditu nya. Emang digawe naon si Bella? Kieu ya mah, kieu nya. Nah, uing mah da butuhna ge da budak-budak ABG teh geus rilis nya mah. Mama di bagian di imah nya, bagian ngurusanan imah nya. Kajen mami dae, anu penting mah aya. Ana. Mak di imah. Astagfirullahalazim. Nyesehan. Nyepel. Lamun lamun dege kan lamun salaki urang menta bere. Ya, menta teh. Oh, menta kopi naon? Bisa wae ah. Entu mami. Hayu mi ah, ieu mah teh keur neang pagawean. Ieu weh, ieu keur dibejak ka si ieu mah maka tah maka sing betah di ditu nya. Geus tong bebejak ka si ieu kitu da geus teu peduli ka aing. Heeh, geus nya moana. Tayos ieu. Geus hayu mi ah. Ieu jalan jalan kaki. Heeh, aing mah mobil, aing teu bawa truk. Ah, ditu hayu ngilu ah. Heeh lah haja ge digawe kitu na ge ieu si ieu mah aing geus teu nguruskeun mah oda. Ieu imah oge ieu kuat. Geus barolong ka bawa angin ge rubuh. Akhir sampai di sini, percuma saja berkasih. Kalau kita sudah tasik. Nyambung wae. Ih, bajuna halus barang dieditnya. Sembarang kontan dong, guys. Mana dek mau dah cari? Arek ayuna. Siapa ketinggalan? Mau dah gue dibawa tuh. Dibawa usaha. Tanya, pokoknya mah dangdana nate. Rempong banget, riuh jelema nate iya. Orang mana sih? Nah, bener bela saya tadi ngomong teh bener ente. Duaan. Hei. Awewe maka ke baju hidup. Di anu jadi melang dah. Ongkohnya nini oda daik wae nya. Ongkohnya nini teh hidung daik tiba bawa ku anu jelema nu teu wau coba iya. Hei. Saling dijagaan di halangan. Iya sia anak lah jare dok ka indung. Ih. Gitu aja. Ya udah gayona. Buru-buru ah. Aduh neng, numpuk namanya, nyalu bawa kan neng. Apa yang ada ini kayak itu bukan nama. Bener lah minyak, bukan neng bener kau. Iya mobil nah mami. Enggak mau mabok pakai mobil halus mah. Ya Allah aduh, enakin loh. Iya buru di bawa ke salon. Mbak, mereka mana eta kayak gembol? Anak uing mami. Gak suka peduli iya. Mak, ulah seilu-iluna jelema teu wauh. Gawe naon, Mak? Bos, ini bos. Mau tampang bos gitu orang, ha? Iya, bos apa naon sih gaya bisa rareksi. Bisa bang bling-bling kia. Bisa rareksi kia. Mak, kita mendaik, Mak. Mak, kita ingin sekolah. Mak, Mak, kita ingin pikulian. Ya, kuli sih kuli. Dengan kan sih yang harus sekolah itu. Erik gawe naon sih. Sih, Mak, dijual yang malaku. Bisa, di mana di oge? Di Karawang. Usah jauh-jauh di Karawang, Mak. Arek milu arek jadi pabantuna. Mah, ulah ke mak dieukeun sia dijual. Bebera ku tahu beusing culik, mak. Aku dijual ge. Beusing culik. Hayo, ya, balik. Ya, dengan kan mak mana mah diwadahkeun ke modal ke jurik mah. Ayo. Mak, ieu bira ku gawe jadi pembantu imun sararek sikil ge, mak. Dangdana ieu. Ieu mah bos ku asisten aja tuh. Seksi. Kurang percaya ah, mak kurang percaya, mak. Ulah-ulah beusing jadi tumbal jembatan. Di tumbal jembatan. Ibu hampura. Ibu hampura nya. Ibu hampura nya ente jadi emak wing, ente jadi. Nya hampura nya. Hampura mi. Geus ulah sok mawa. Mun batur apa kabar? Sok kitu. Para ridang dong. Senar. Hayu senar bapak. Musingkeun angin nu gawe teh jabal meunang ini. Pusing. Amin nya.
urang eti. Terus enggak tuh beres enggak dengan kadieu mah. Sama ini. Kayak neng ada di Facebook lah. Pusing aing dengan kadieu mah. Si Bella, kumaha sih mere? Nini-nini tuh ocelok deui. Cek ka mana nanti kadieu balik ah. Kalau sih jadi nate mana jauh-jauh nggak bensin lagi mau dibara liter iya kan? Lama kena waduh. Oh buku. Kode hola. Ayo balik ah. Balik ah. Balik. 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 Nyemaret digawe ya. Ya digawe sih digawe. Tetep hola tuh. Kenang tau. Wau ente jalan mana. Ente kenalan si Bella. Misalnya reksi gitu oke. Mata sion. Diculik. Ya kamu jelema bener iya gitu nanti ayo wawuhan iya kasih emang Bella. Emang sih ma wawu nak? Nyatanya mana kakarak wawu tadi? Oh kasih yu nak. Yuh, kayak mana pake wadal daek. Eh nanti yuh, lo bandeng jelema antu pake wadal. Kira aku iya. No. Nyalainya siang hari si tuan aing ya hento, aing dikuat liur. Nengan beas, nengan duit. Yang emang kana, urang balik ke imah gedong. Ula di imah wae bilik. Mbung ah, yang marit di imah. Yang besar yang didinya wae mah mana? Baliknya kayak itu ah. Balik deh. Lu anak teh. Action. Ye. Ngerti ya? Balik. Action. Kudu. Ya. Hah, oh. Ih, mereka jadi itu itu ting sih. Ya, pagawean mah loba mah, tapi ujung mulianna na urang mah. Mun nyosorangan meureun mah butuh pikulieun ieu mah teu boga biasa perak-perak acan, duit saperak-perak acan. Salah. Oh, biasa perak-perak acan. Ya Allah. Mami enggak bohong beneran emang baru gitu. Mana si Bella baheula mah awakna bisa gede kieu. Eta sagede. Baheula keur ngasuh salah kieu urang sagede kieu, eh salah anak urang. Emang bisa. Ah, Bu Haji ya. Pokoknya mah, ahnya mah, sing betah kayak dia mah. Jauhan, mami nah jauhan. Tah, heuh didak. Tah, didinya ngomong nanya. Tah, mami didinya, mah udah didinya. Ye, eta cabe didinya. Ke si Iem ditu. Tah, heuh engke. Engke atuh. Engke atuh posisi. Atuh posisi ya tanya berarti. Heeh, engke lamun geus deupang teh kitu tanya. Gimana? Ngomongnya gimana? Cabe si cabe ka dieuan. Tah cabe. Urang kieu ngomong. Tah, heuh ke si Iem. Heeh, nah gitu. Tanggeus.